A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamasali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha fa'in lam yusibaha wabilun fatan wallahu bima ta'maluna basir. Wa masal nafaqatil ladina wa masalu nafaqatil ladina sareng ari sifatan tanapi perumpamaan napakoh jalmi wa masalu nafaqatil ladina sareng ari perumpamaan tanapi sifatan infakna jalmi yungfikuna anu ngainfakeun itu ladina amwalahu kana hartana itu ladina ibtigo ayat tolaba mardatillahi karena nyuprih karidoan Allah, ibtigo karena nyuprih tolaba mardatillahi tegesna karena nyuprih karidoan Allah wa tasbitan jeung karena netepkeun nganyatakeun ngayakinkeun min angkusihim tina diri-dirina itu ladina aetah ikon tegesna nganyatakeun ngayakinkeun lisawabi kana ayana ganjaran alaihi karena itu infak bihilafil munafikina beda jeung jalma-jalma munafik alladina nyaeta jalma-jalma la yarjuna anu teu ngarep-ngarep itu ladina kana itu sawab li ingkari karena ingkarna itu ladina lahu kana itu sawab wa min sareng ari lapad min ibtidaiyatun eta min ibtidaiyah
nganyatakeun ngayakinkeun anu muncul tina dirina. Kamasali jannatin bi rabwatin asabaha wa'id fa'atat ukulaha difain. Kamasali jannatin eta teu beda sapertikeun pakebonan. Kamasali jannatin eta teu beda saperti kebon, bustanin tegesna kebon. Birobwatin biasa. Birobwatin di tempat anu luhur. Bidomir roi didomahkeun rona birobwatin. Wapat hiha sareng dipatahkeun itu ro birobwatin. Makanin tegesna di tempat murtafiin anu luhur, mustawin anu datar. Asoba anu keuna ha kana itu jannah naon wabilun hujan lebat. Fa'atat mangka ngadatangkeun itu jannah a'tot tegesna mere itu jannah ngahasilkeun itu jannah uklah kana bubuahanana itu jannah kana tuangeunana itu jannah kebon tuangan kebon mah bubuahan. Bidomil kapi tiasa didomahkeun kapna fa'atat ukulaha wasukuniha sareng disukunkeun itu kap fa'atat ukulaha di'afain. Bidomil kapi kalayan didomahkeun kapna dibaca ukulaha wasukuniha sareng disukunkeun kap dibaca uklah. Maknana sami samaroha tegesna kana bubuahanana itu jannah. Dipaini kana dua kali lipat ae mislaima tegesna kana dua misil perkara. Yusmiru anu ngabuahkeun naon goeruha saliyana itu jannah. Fa in lam yusibaha wafinu pongpong fa in lam yusib tuluy lamun tekeuna karena itu jannah teturun naon wabil hujan gede hujan lebat patolun maka ari hujan leutik naon hujan leutik gerimis patolun mangka ari hujan gerimis maka ari gerimis matorun khofifun tegesna hujan anu ipis khofifun anu enteng gerimis teh yusibu anu keuna itu tolun ha kana itu jannah wayakti jeung nyukupkeun itu tolun kana itu jannah lirtifaiha karena luhurna itu jannah.
fa in lam yusib tuluy lamun teu keunah kana itu jannah naon wabilun hujan lebat fatallun maka ari hujan leutik gerimis eta cukup matorun khafifun tegesna hujan anu ipis gerimis yusibu an keuna itu tolun ha kana itu jannah wa yakfi jeung nyukupkeun itu tolun ha kana itu jannah lirtifaiha karena luhurna itu jannah al makna ari maknana tusmiru eta ngabuahkeun itu jannah wa tazku sareng tumbuh itu jannah kasuro seueur naon al matoru hujan amqalla atawa saeutik itu mator pakadalika mangka eta sapertikeun itu jannah birobuatin napakotuman ari infak jalma dukiro anu dicarioskeun itu eman tazku eta tumbuh itu napakoh indallahi disandingan Allah kasurat eta maseueur itu napakoh amqollat atawa saalit itu napakoh wallahu sareng ari Allah bima kana sadaya perkara tak maluna anu migawe aranjeun kabeh basirun eta nu maha ningali payujaji mangka bakal ngabales Allah ka aranjeun bihi kana itu mata malu ayat 265 surah Al-Baqarah ngajelaskeun perumpamaan infak jalmi mukmin anu ikhlas Allah ngadawukeun wa masalul ladina yunfikuna amwalahum tigo amardatillahi wa tasbitam min anfusihim kama sali jannatin birabwah perumpamaan atanapi sifatan infak jalmi nu ngainfakeun hartana kalayan motifna dasarna niatna ibtigo amardotillah pikeun milarian ridho Allah oge watasbitam min angkusihim kadorong ku yakin nu muncul tina jiwana yakin kana pahala nu dijanjikeun ku Allah beda jeung jalma munafik jelema munafik mah infakna hiji henteu boga tujuan milarian ridho Allah daka Allah nage teu iman dua henteu yakin kana janji atanapi pahala anu dijanjikeun ku Allah da teu percaya kana ayana ganjaranna
Nah, kalau orang munafik infak tidak untuk meraih ridho Allah, tidak pula termotivasi dengan keyakinan tentang pahala yang dijanjikan Allah, beda halnya dengan orang yang beriman. Orang mukmin itu infak bukan karena terpaksa, tapi benar-benar ingin meraih ridho Allah. Maka orang mukmin itu cerdas. Bagaimana cerdasnya? Orang mukmin tidak mengukur apa yang Allah berikan kepadanya, tapi dia berpikir bagaimana apa yang diberikan Allah bisa menjadi modal untuk meraih ridho Allah. Jadi mukmin mah pemikiran paparin ti Allah, nikmati Allah gede jeung leutik. Teu jadi bingung, teu jadi masalah. Anugerah ti Allah bade ageng bade alit. Tapi yang menjadi masalah yang dipikir itu bagaimana dengan apa yang Allah berikan bisa meraih ridho Allah. Ya. Keun bae da ari ridho Allah mah beda jeung mobil Fortuner. Fortuner mah puguh di dealer, dikaluarkeun teh hargana dipatok ya deh. 650 juta. Oh, wani beli teu wani. Maka nu teu boga duit 650 juta moal kabeli Fortuner we. Tapi sorga mah teu kitu. Sorga itu mahal, sorga itu istimewa, tapi harganya relatif. Apa yang menjadi harganya? Ridho Allah. Ketika Allah ridho, maka orang yang diridhoi Allah pasti dimasukkan ke dalam surga, karena tidak layak bagi orang yang diridhoi Allah kecuali masuk surga, tidak mungkin masuk neraka. Nah, untuk meraih ridho Allah, Allah tidak memberikan naon namina bandrol harga. Ya, Allah tidak membandrol harga harus 100.000, harus 1 juta, tidak. Ya. Tapi silakan beli ridho Allah dengan apa yang Allah berikan kepada kalian. Maka orang mukmin tidak berpikir ada orang mah boga duitna dengan saeutik. Si itu noloba mah orang mah moal infak, tidak berpikir demikian. Tapi justru berlomba. Oke, engkau lebih banyak anugerahnya dari Allah sekarang di dunia, tapi mari kita berlomba siapa yang lebih duluan masuk surga. Maka orang yang diberikan harta sedikit di dunia, orang mukmin itu berpikirnya tidak terlalu panjang. Yang penting dengan apa yang Allah berikan, aku bisa meraih ridhonya Allah sehingga layak patut dimasukkan ke dalam surga, kan gitu. Batur diberi duit 2 miliar, kurang diberi duit 2.000. Bagaimana orang mukmin? Oke, uangmu lebih banyak, tapi jalan ke surga lebih dekatan aku. Karena orang yang punya duit 2 miliar belum tentu mau memberikan seluruhnya. Tapi orang yang punya uang 2.000 bisa kira kagok teu boga geus mending kabehkeun. Da dituna ge kagok 1.000, infak 1.000 dituna kagok mending dibikeun kabeh. Nya. Sok nu dibere 1 miliar mah moal can puguh mikeun 500 juta ge.
Tapi nu boga 2000 mah bisa wae dibikin lah kagok bikin kabeh. Nah itulah cerdasnya orang beriman. Maka orang beriman itu yang diberikan anugerah harta banyak, dia akan berpikir, kalau aku diberikan nikmat harta banyak tidak bisa meraih sorga, sedangkan dia orang yang miskin bisa meraih sorga, aku rugi. Maka orang beriman itu yang diberikan harta banyak pasti ingin lebih banyak infaknya, tidak mau. Makanya aing nu diberi duit loba teu kabeli sorga, ari si itu miskin kabeli sorga, rugi atuh aing. Gitu. Jadi orang beriman itu tidak mau terkalahkan. Pengorbanan seorang mukmin teu kieu akeun bae da urang. Sakitu ge gede teu kitu mukmin. Jadi tidak pernah merasa cukup dengan apa yang sudah diinfakkan. Bahkan orang mukmin itu kan menangis, ya Allah, aku memberikan apa yang aku berikan karena memang aku punyanya seperti itu. Kan sahabat mah gitu, sudah memberikan seluruhnya, orang lain memberikan banyak, dia orang miskin, dia punyanya hanya segitu, diberikan seluruhnya masih nangis, ya Allah, aku bukan tidak mau memberikan lebih, tapi hanya itu yang aku punya. Nih orang masuk, wah mun aing mah tah sok aya we kitunya. Untung aya urang. Nah, entong sok kitu teh. Buating urang teh pangleutik mah tingali ku Allah, karena memang anugerahnya berbeda. Nah, di sini Allah menjelaskan perumpamaan infak orang mukmin, di mana orang mukmin menginfakkan hartanya, satu karena hendak mencari ridho Allah, dua terdorong dengan keyakinan bahwa pahala yang dijanjikan oleh Allah itu adalah pasti. Siapa manusia di dunia yang tidak mau hartanya berkembang? Aya teu di dunia nu beunghar hayang sangsara? Aya teu jelema di dunia nu beunghar hayang beak leungit hartana? Kan tidak ada. Ya. Nah, maka orang beriman itu yakin bahwa tidak ada cara untuk mengabadikan hartanya dan menumbuh kembangkan hartanya kecuali infak di jalan Allah. Sok nu teu diinfakkeun ku urang nyesa teu. Henteu kan? Nya. Beak teh palin ka Citonggeng. Tapi yang diinfakkan itu Allah catat, asa tadi niatnya satu mencari ridho Allah, dua yakin akan pahala yang dijanjikan Allah. Maka kalau kita yakin dan kita beriman, ya tentu daripada habis dipakai tidak jelas, lebih baik habis dipakai infak. Amun diukur ku eta kira-kira orang geus kaasup kana nu eta can. Karena iman nu eta. Ai jajan maloba, infak mah teu kaburu. Padahal Allah tidak minta semuanya. Coba sisihkan, belajar menyisihkan. Silakan mau nyisihkannya, mau 1%, ya minimal 2,5%. Itu kan buat kamu juga. Kamu nanti buka celengannya, mau hasilnya banyak, mau sedikit. Mun hoyong loba, nya ulah 2,5% atuh yang celenganan, 5%, 10%, 25%, 50%, kalau bisa 97,5%. Yang kita makan kebutuhan sehari-hari ambil 2,5%. Oh. Wah, di ditu teh moal teu atoh
ayeuna urang atoh sabab loba duit dipakai poya-poya pan kemah atoh teh pikeun jelema yang banyak infak. Itu kalau urusan harta, ditambah lagi tenaga, pikiran, ilmu, waktu, itu juga. Nah itu, nah, Allah perumpamakan infaknya orang beriman yang meyakini kebenaran pahala yang dijanjikan Allah, sehingga menginfakkan hartanya hanya untuk meraih ridho Allah. Allah gambarkan kamasali jannatin birobwatin asobaha wabilun fa'atat ukulaha difain. Perumpamaan infak orang beriman yang dengan infaknya hanya punya tujuan mencari ridho Allah dan terdorong dengan yakin terhadap apa yang dijanjikan Allah, itu tidak ada bedanya seperti perkebunan yang ada di tempat dataran tinggi. Dieng, Pangalengan, di urang matu naon Batu Balai, karena kata di puncak-puncak gunung. Tempat perkebunan atau lahan pertanian yang ada di tempat tinggi di puncak gunung. Nah, ini di sini Allah memberikan perumpamaan, tapi di balik itu ada isyarat dari Allah. Nah, ini ilmu pertanian. Di Quran itu bukan kitab pertanian, tapi kitab petunjuk. Tapi ternyata di dalamnya ada isyarat-isyarat Allah bagaimana lahan yang baik untuk dijadikan tempat bertani. Nyanu aya di gunung-gunung, di pegunungan. Birobwatin, pegunungan-pegunungan. Pangalengan kan pegunungan. Coba di Bandung naik ke Pangalengan. Terus ngoseh mobil gitu. Tiriskan hawa nabi. Batu Balai, Dieng Komodo, Semarang kan ya. Puncak-puncak gunung. Di sanalah para petani bercocok tanam. Kenapa? Karena lahan pertanian yang ada di puncak-puncak gunung, di lereng gunung itu, in asobaha wabil, asoba wabil atas ukulah dipain, apabila kena hujan lebat maka hasilnya akan 2 kali lipat. Tapi ketika hujannya hujan gerimis tapi cukup, itu juga bisa menghasilkan hasil yang cukup. Jadi di tempat itu masuk di urang ayeuna pan halodo. Nah, ada di tempat pegunungan mayak kan anu malak tomat. Karena hawanya dingin. Nah, kemudian hujan itu kan di urang makan halodo menterang panas kan di ditu mayak kabut ya itu. Tuh embun. Ya. Masih bisa kan? Melak engkol aralus malah. Melak tomat usum halodo. Tomat teh pang alus-alus. Dinu sajen teu jaradi dah halodo. Nah, di tempat-tempat perkebunan seperti itu malah lebih baik. Ya. Sehingga harganya bisa naik kan. Da eueuh dinu sajen. Tuh jabah hasilna 2 kali lipat, jabah hargana keur naik. Jadi mun biasa tomat 10.000 sakilo bisa jadi 20.000, bari hasilnya 2 kali lipat. Jadi sabaraha? Tuh kan. Jadi lebih 4 kali lipat kan ya. Biasana hasilnya misalkan sakintal, ieu bisa jadi 2 kintal, hasilna sakintal, hargana 10.000. Ieu mah jaba 2 kintal, hargana 20.000. Tuh kan. Ya. Jadi bisa 4 kali lipat karena harganya naik. Kenapa? Karena sedang tidak ada di tempat lain. Di urang kan ayeuna melak tomat teh hese. Paling gede napot kudu diceboran gitu kan ya. Bujeng-bujeng jangan nyebor tomat. Sawah ogen teu ka sawah, teu ka pelak. Nah itu. Jadi Allah gambarkan seperti itu. Infaknya orang beriman yang tujuannya hanya meraih ridho Allah
dan terdorong dengan keyakinan atas pahala yang dijanjikan Allah, itu seperti perkebunan lahan pertanian yang ada di puncak-puncak gunung, di dataran-dataran tinggi. Bagaimana perkebunan di dataran tinggi? Apabila kena hujan lebat, maka hasilnya 2 kali lipat. Bagaimana kalau tidak ada hujan lebat? Fa in lam yusibha wabilun patol, maka cukup hujan gerimis pun cukup bisa menyuburkan pertanian itu, tanaman itu. Udah hawa nang tepati panas di gunung, jadi ku hujan letik oke bisa stabil. Walaupun tidak ada hujan lebat, maka cukup hujan gerimis itu bisa menumbuhkan dan menghasilkan buah yang normal. Diberi hujan lebat 2 kali lipat. Demikian gambaran infak orang yang beriman, yang ikhlas. Mau banyak mau sedikit, karena orang beriman pasti infaknya ikhlas, maka pasti dia infak sesuai dengan kemampuan. Jadi nu ikhlas malain saeutik, jadi salah. Lakeun bae saeutik asal ikhlas. Ya, bukan begitu. Bukan masalah sedikit, yang penting ikhlas. Soal banyak sedikit tergantung kemampuan. Da orang ikhlas memual mere saeutik ai mampu gede. Kalau orang memberikan sedikit dengan alasan yang penting ikhlas, padahal dia mampu banyak, artinya dia tidak beriman, tidak ikhlas. Masa mencari ridho Allah padahal kita mampu mengeluarkan 500.000, masa kita mengeluarkan 400.000? Seperti itu. Jadi orang yang terdorong oleh keyakinan atas pahala dari Allah dan tujuan mencari ridho Allah, pasti ukurannya bukan kan bae saeutik nu penting ikhlas, bukan. Karena dia bukan masalah sedikit banyaknya, tapi kemampuannya. Jadi ulah kieu mampu kita mengeluarkan 100.000, tapi kita mengeluarkan 10.000 dengan alasan yang penting ikhlas. Bohong, berarti kau tidak ikhlas. Nah kalau kau ikhlas dan mampu mengeluarkan 100.000, kenapa kau mengeluarkan 10.000? Artinya kau tidak ikhlas. Nah, itu teh konsep nu kedah mindset na digentos. Ya, karena hari ini mindset yang ditanamkan di masyarakat itu seperti itu kan biasa. Iya, kalau kita punyanya sedikit, hanya itu yang mampu, jangan melihat banyak sedikitnya. Nabi mengatakan, "Fattakun nar walau bisyikki tamroh." Jagalah dirimu dari panasnya api neraka, walaupun harus dengan menjaganya hanya dengan sebelah korma. Kenapa? Karena memang dia punya satu korma, dia lapar, ada orang lain yang membutuhkan, maka dibagi 2 lah korma itu. Oke? Ayeuna lamun dibikin kabeh urang ge lapar, teu dibere. Nah, kita takut oleh neraka karena kita mampu. Kan korma yang satu yang kita butuhkan, sedangkan orang lain membutuhkan, masih bisa untuk dibelah 2. Kalau kita memakannya sendirian, artinya kita sudah menjerumuskan diri ke dalam neraka. Nah, itu mah benar. Leutik ikhlas teh benar. Naon sabab da mampuna sakit. Tapi itu pun menyesal kan, sahabat Nabi menyesal ketika dia sedang minum air ditambah makan roti, datang yang meminta-minta kelaparan, dia potong rotinya yang masih utuh, yang belum dia makan diberikan. Nah, yang tadi sisanya dia makan. Ternyata ketika sakaratul maut dia mengatakan, "Ya Allah, kenapa tidak semuanya? Kenapa tidak semuanya?" Padahal maneh naoge nuju naon? Nuju lapar. Ternyata ketika ikhlas itu seperti itu. Jadi ikhlas itu ukurannya bukan akan bae saeutik nu penting. Bukan masalah sedikitnya, tapi yang penting sesuai dengan kemampuan. Kalau mampunya 10.000 itu bukan sedikit bagi orang yang mampunya 10.000.
Dan 100.000 itu tidak banyak bagi orang yang mampunya 1 juta. Jelema mampu berinfak 1 juta, tapi dia memberikan 100.000. Orang hanya mampunya 10.000 dan dia berikan 10.000, maka lebih gedean 10.000. Jadi itu disebut bahaya saeutik organ pentingnya dan teletik jangan setan. Nah, maka mindsetnya harus dirubah. Ulahkan bae saeutik asal ikhlas. Tapi mindsetnya orang ikhlas tidak mungkin memberikan sedikit, tapi dia akan memberikan sesuai dengan kemampuan. Jadi ukuran sedikit itu relatif. Nah, Rasul memberikan konsep jagalah dirimu dari api neraka walaupun dengan sebelah orang. Karena hiji orang butuh itu butuh ini udah bagi dua aja. Ulah pikir lah kagok dibagi dua mah geus mana-mana yang andai. Ulah mun erek bikin kabeh. Nah, eta mah lebih baik. Iya we atuh, lah kagok dibagi dua kok jangan entek saya yang andai. Nah, lamun kitu mah eta mah ikhlasna kelas akap eta mah nya. Urang mah kelas 3 acan ikhlas. Nah, jadi kurang tenon kurang keneh wae ini ada kudu kieu ngaji tepan hayang sampurna supaya lebih baik. Jadi lamun ngaji henteu asa kurang baik berarti ngajina teu bener. Asa geus cukup malah ngaji teh urang mah sakitu mah urang heula malah jadi sombong. Jadi justru Quran itu kan yuhrijuhum minat tulumati ilan kan kita itu tetap ada dalam kegelapan yang kecil-kecil. Dan kalau dituntun terus supaya lu hilang dikit sedikit. Oh, gening infak teh kitu tuh. Sugan teh asal we nu penting ikhlas. Ya orang ikhlas. Itu tidak mungkin dia memberikan di bawah dari apa yang dia mampu. Itu Allah gambarkan infak orang beriman yang ikhlas itu bagaikan perkebunan lahan pertanian yang ada di puncak-puncak gunung dataran tinggi, sehingga lahan pertanian itu ketika datang hujan lebat bisa menghasilkan buahnya 2 kali lipat. Kalaupun tidak ada hujan lebat maka cukup hujan gerimis bisa tetap menyuburkan pertanian itu dan menghasilkan buah. Nah, jadi orang mukmin berinfak itu kalaupun nominalnya sedikit, tapi karena dia mampunya seperti itu, Allah tumbuhkan itu dan itu cukup untuk meraih ridhonya Allah. Jadi kita meraih ridho Allah sesuai dengan apa yang Allah berikan kepada kita. Wallahu ta'awasir wallahu bima ta'maluna basir. Kan bisa da abi mah mampuna ge sakit tuh. Nah, ya oke, silakan kamu ngaku seperti apapun tapi Allah itu tahu. Ya. Kalaupun kamu ngaku abi mah da memang abi mah da teu aya deui sakitu, ya oke. Kudu kitu da Allah tahu nya. Nah, itu jadi ku Allah. Nah, jadi bisa kan manusia itu bisa mencari alasan untuk pembenaran. Rata-rata orang mengaku iman can ikhlas imana, nah biasanya suka mencari pembenaran. Da abi masa kitu mampuna deui. Ya oke, teu kudu kitu ka jelema. Nah, kan ada moal aya nu nanya, bagan moal aya anu nempo loket, nempo lomari, da moal aya nu kitu. Ya, silakan. Tapi ini urusannya antara kamu dengan Allah. Nah, jadi antara kita dengan Allah. Ya memang kita mampunya seperti itu, ya udah. Bahkan kita kan menangis, cukup kita menangis kepada ya Allah. Orang lain bisa berinfak banyak, aku hanya bisa seperti ini ya Allah. Semoga Engkau menerimanya ya. Engkau Maha tahu bahwa aku hanya punya seperti ini. Kan gitu. Urusannya lain kaja lemah. Tapi udah tegaduh itu kudu kaja lemah. Tapi silakan kau ngomong kepada Allah. Bisa nggak kita jujur? Kan kalau mau bisa ngabohong, mesti dah tegaduh deui. Dina lomari aya keneh panjang. Bisa kumaha ngabohong ka Allah? Kan mah bisa.
Nah, maka Allah mendidik, Allah memberikan gambaran, tapi di ujungnya Allah mendidik kita. Ini urusannya bukan antara kita dengan sesama manusia, tapi nurani kita, jiwa kita dengan Allah. Silakan. Ya. Maka Allah berikan peringatan, wallahu bima ta'maluna basir. Allah itu maha tahu, maha melihat apa yang kalian lakukan. Salah satunya tentang infak. Apakah kalian infak itu ikhlas atau tidak? Mencari ridho Allah atau mencari pujian orang? Yakin terhadap janji pahala yang Allah janjikan atau tidak? Allah maha tahu. Ya. Kamu memang mampunya segitu atau itu alasan kalian? Ya Allah tahu. Ya, Allah tahu. Kita tak usah ngomong kepada orang. Silakan kaji lemah mek mereka kumaha gedak komo di urang pantara ditanyanya. Ini make mereka kieu. Sok kita taros gitu tara. Antara. Ya. Ya. Nah, sedang geus diberi aturannya. Itu aturannya sudah jelas, prosedurnya sudah jelas, silakan. Itu urusan kita dengan Allah. Tapi bagi orang beriman hati-hati, minimal kalau ada ukuran minimal, kita minimal tidak kurang dari ukuran minimal kan begitu. Ya, maka hati-hati, lebih baik lebih daripada kurang. Hanya dibikin ongkoh, kulantar contoh zakat harus 10% dibikin 8,5%. Hanas dibikin ongkoh jadi zakat henteu kan. Tuh. Sarua aja teu zakat, da kurang ukuranana. Ketika pengorbanan itu sudah ditetapkan ukurannya, kurang dari ukuran, maka pengorbanan itu tidak jadi. Tidak jadi. Leuheung lamun kaasupkeun lah dianggap sedekah sunat, kan eta mah ngan zakat henteu. Leuheung keneh aya nu sunatna, kumaha da niatna ge niat zakat wajib, sedengkeun teu nepi kana ukuranana. Kana sunat henteu, kana wajib henteu dibikeun ongkoh. Oh, maka daripada kurang lebih baik lebih. Hati-hati. Nah, itu Allah nyatakan wallahu bima ta'maluna basir. Allah itu maha tahu apa yang kita lakukan, apa yang kita kerjakan, termasuk dalam pengorbanan. Apakah benar sesuai dengan aturan atau tidak? Allah maha tahu. Bujeng-bujeng pengorbanan aya ukuranana, sangu nu dihuapkeun ku urang sahuap-sahuapna ku Allah mah remehna ka eta. Ya, kan urang mah tara rajin ngitung. Ai sacomotna sabaraha hiji. Tuh. Nya, moadaekeun ama tuh cenanya. Ayo we ngitung remeh. Tuh kan. Am-aman penting seubeuh lah. Kadang-kadang 3 piring, kadang-kadang setengah piring, kadang-kadang 2 piring. Ah, sabaraha hiji eta remehna? Duka. Nah, Allah kan maha menghitung. Wa ahsakulla syai'in adada. Allah itu maha tahu segala sesuatu, bilangannya tahu. Bilangannya tahu. Tah nu dihuapkeun ku maneh. Detik saanu, jam saanu, sakitu siki remehna, sakitu kali maneh nyapekna. Jam sakitu kateureuyna ku maneh. Pan urang mah teu inget dahar jam sabaraha teh. Sabaraha kali ngemilna, nyapekna. Jam sabaraha bae, sabaraha menit tadina bahamna. Tuluy ngageleser kana ti corona sabaraha menit. Eta eta Allah mah tahu. Wallahu bima ta'maluna basir. Nah, ini mendidik kita untuk ikhlas. Jadi yang penting bagi kita adalah apa yang kita lakukan benar menurut Allah. Ya, benar menurut Allah. Kan mecek jelema mah kumaha oge. Jeung teu kudu hayang dipuji-puji lemah. Wow, si eta bener euy hebat ya infakna. Ah, teu kudu atoh. Tuh. Nya, naon untungna dipuji nganu wah si eta euy bageug. Tuluy naon untungna disebut bageug? Kalah karugi. Nya. Nya. Tadi disebut wah, papopom meni bageug, panek moal mere ge jadi mere dak heran bageug. Tuh kan. Tuh kan matak ah leuheung kana disebut koret. Nah, aya nu menta ge moal diberek ku aing naon? Koret aing mah. Tuh. Karena yang disebut dermawan atau pelit itu kan
bukan masalah memberi atau tidak, karena ada saatnya kita jangan memberi, ada saatnya kita harus memberi. Untuk padu karena bagus kita kasih hawe. Ya, karena yang disebut dermawan itu bukan hanya mengeluarkannya, tapi pada jalurnya yang sudah ditetapkan oleh Allah. Ya. Jalur wajib, jalur sunnah, jalur wenang. Nah, kakara anu kemanusiaan anak. Ulah nepikeun ka ai kamanusiaan mah wahnya kan anu wajib teu dijalankeun, sunnah teu dijalankeun kan rugi. Ya, orang menyebut kita orang bager padahal di sisi Allah tidak sesuai dengan aturan. Nah, itu di antawisna. Mudah-mudahan ya janten gambarannya. Jadi bagi kita dididik Allah ketika kita mengeluarkan pengorbanan atau memberikan kebaikan kepada manusia atau di jalan Allah, maka yang Allah tanamkan itu satu, tujuannya hanya mencari ridho Allah. Yang kedua, dorongannya adalah karena yakin terhadap pahala yang dijanjikan oleh Allah. Di Quran sana saya ini, wa amman a'ta wattaqo wa saddaqa bil husna. Nah, tasbitan eta membenarkan terhadap janji kebaikan yang dijanjikan Allah, bahwa siapa yang berbuat baik akan Allah balas dengan yang lebih baik. Nah, ya. Beda jeung wa amman bahila wastagna. Nah, biasana jelema nu bahil mah boga rasa cukup deh. Da aing mah tara butuh ieu ka betul oge bae. Nah, wa kadzdzaba bil husna, tidak percaya akan pahala kebaikan yang dijanjikan Allah. Kan kadituna mangga munu man atau watako kadituna pasanu yassiruhu lil yusra, akan Allah mudahkan. Nah, mambahila wastagna pasanu yassiruhu lil usra, akan Allah berikan kesulitan. Iya, sok ayeuna jelema kabina-bina kana dunya tapi kumenna kabina-bina nu wajib teh dijalankeun beak waktu dipake neangan kanikmati henteu ngagunuk henteu dipake di jalan Allah henteu capek nu aya mah nyawa didodoh ku malaikat tuh kan keuneulah kesenangan dunia mah urang ulah dipikiran. Da geus ieu senangna oge naon atuh kurangna urang. Sok. Apa kekurangan kita? Nikmat paling besar iman sudah Allah berikan. Makan sehari-hari terpenuhi. Naon deui atuh? Ya kan kita tidak mencari dunia. Iman ku Allah geus dibere, jagalah iman, ilmu cari untuk terus meningkatkan dan menambah keimanan. Kebutuhan sehari-hari kan nu teu iman dan teu senang kabeh. Justru senang kene urang. Urang mah teu babalesekan. Ya biasa-biasa aja wajar, hanya mengisi waktu. Aktivitas dagang mengisi waktu kan teu ambisi. Kita dagang kita target pokoknya satu hari harus dapat uang. Kan teu sadaekeunana we. Nya nu moal meuli kudu dipaksa meuli sia ka aing meuli. Kan mah bisa kieu. Ya, tapi ketika kita atau wattaqo wasadaqo bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Itulah ya, jadi misteri yang Allah jalankan, sunnah Allah yang menjadi misteri kehidupan kita adalah kadang kita berpikir bahwa seseorang bisa kaya karena pelit ya, dan seseorang bisa jatuh miskin karena dermawan. Ternyata kenyataannya ya, berbanding terbalik ya. Orang dermawan malah Allah buka dan jadi mudah, orang pelit malah jadi sulit. Dan bagi kita kan kita sok ayeuna kieu meuning urang dibere rezeki tuluy paeh rezekina ditinggalkeun, meuning urang memeh paeh rezekina dianturkeun heula ka ditu. Ya. Di panyabaan teh hayo we ngape teh transfer deui, wawawan teh transfer deui tuh nya kan tuh
gunuk disimpen ku dedeh teh nya kebutuhan dipenuhi simpen sesana wih teh disangka mabeak tah bapana tah walah geuning loba tuh kan teu karasa nu disimpen sok infakan yang wajib yang sunah hadiah sodako yang biasa terus sok sing loba sina ngalir dengan harta dengan tenaga dengan waktu dengan ilmu dengan apapun yang bisa terus sina ngalir kan itu kita nanti mati nah itu bekalnya sudah disiapkan enak dalam orang ini ka Mekah tas nagis di Mekah duit nagis di ditu datang ka ditu teh teu kudu riweuh mamawa tas maktabna hotelna paling ditu sadayana tos siap setiap kebutuhan udah disiapkan makannya 3 kali sehari menunya begini orang mah penting ngawan cik itu tuh kan enak ya. Ketika kita di dunia baik mengikuti prosedur tapi coba nu abur-aburan di Mekah tapi abur-aburan kan riweuhnya masing eueuh nu nanaon oke Pak anggar we kumaha sieun kapanggih ketika kita menyalahi aturan jangan-jangan di akhirat di dunia saja repotnya riweuh aya razia di jalan polisi motor kosong mobil kosong kan ngarantag heula geula nyumput heula cicing heula nungguan rajiana sampai sapeting pan bekel mah teu indit eta teh menyalahi aturan manusia apalagi menyalahi aturan Allah. Nah itu diantaranya mudah-mudahan orang sadayana mendapatkan pelajaran hikmah untuk lebih mempertebal ikatan batin kita dengan Allah sehingga apa yang kita lakukan tidak lagi memandang pandangan makhluk tapi hanya memandang penilaian Allah. Sadaqallah